Hadirin jamaah rahimakumullah, sebentar lagi kita akan melaksanakan pengajian kitab Al-Hikam yang akan disampaikan oleh Pangersa Guru Urang Sadayana nyata Pangersa Akang Pajada, dan sadayana dilaksanakan ya pengawasan supados anu dipengker biasa menempatkan diri rada pertengahan, supados lebih khidmah dan supados pengajian urang lebih terasa kebersamaan anak. Ya Rabbi bil Mustafa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bismillahi ma sya'allah la yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin Allah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana tawakkalna ilaika fa innaka tuhibbul mutawakkilin. Rabbana tawakkalna ilaika fa innaka tuhibbul mutawakkilin. Rabbana tawakkalna ilaika fa innaka tuhibbul mutawakkilin. Sabada muji Allah Subhanahu wa taala, salawat wa salam disangatkeun ka Kanjeng Rasul langkung tipayun sing kuring nyangakeun tahiyat kahormatan bil khusus kanu disepuhkeun ku urang sadaya khusus di Bandung Barat Pangersa masa bapak di Cihamerang oke tika kantun mukas ngarawat mukas ngurus ieu makbarah menjadi wasilah hirupna ieu makbarah Pangersa bapak i oke sadana jairin dan iwakas hadir yang kuring nyangakeun tahiyat kahormatan kasadayana, mudah-mudahan kempelna urang di ieu tempat jadi asbab turunna barokah, jadi asbab turunna rahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi asbab dicabut pirang-pirang balai anu turun dina ieu waktos sareng bil khusus nu kajamanan ku urang. Mudah-mudahan urang ayeuna tiasa dipasihan afiah ku Allah Subhanahu wa taala. Oke dipasihan tamih-tamih keyakinan ka Allah Subhanahu wa taala. Sengaja dikempelkeun lencang-lencang sadaya di tempat bil khusus urang supaya kabarokahan ku karomahna wali anu diagungkeun ku Allah anu makbarohna payudan urang sadaya pangarasa Mbah Muhammad Syafi'i anu sok disebat Mbah dalam Syafi'i atau Nabi Pangeran Raja atas angin
urang dia teh dia termasuk kasayan anjeuna margi dina sawehan habis bersih dia mengingatkan abdi idza asaita godoktu wa idza godoktu la'an wa la'nati tablugu sabi'an minal walad wa idza ata'ta raditu wa idza raditu baraktu wa barakati la nihayata. Sapalih keterangan inna thayyibatal usul tantakilu ilal furu. Jadi urang teh teh termasuk barokah anjeunna. Anjeunna mungkin saya mungkin dari itu sampai dipasti munajat ke Allah, munajat ke Allah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Urang ayeuna kabarokahan ku anjeunna. Mudah-mudahan urang diaku ku anjeunna nya sebagai dzurriyyah ilmu, dzurriyyahna amalnya, sebagai dzurriyyahna nasab. Rasul santri-santri pajada umumna sakabeh mukmin muslimin khusus nu aya wewengkon Cililin, Cipongkor, Senangkerta, wayahna kedah merhatoskeun ngagumatikeun ka ieu makbaroh. Sabab ieu makbaroh teh cikal bakalna ilmu di ieu daerah. Cikal bakalna ilmu hampir sadana pasantren ulama-ulama nu aya di ieu tempat adalah keturunan di Sahibul Makbarah tawis barokahna sing kuring dina ieu waktos bade ngabdi ka pengawasan nu biasa dibaca ku urang di Cihamerang kalasan hancana Sahifah 11 juz 2 enten neraskeun ya Sahifah 11 juz 2 nu nyenak kitab mangga dibuka sakumaha biasa bae nya ngaosna insyaallah moal alami ieu mah sakadar tabarukan bae manhapunten ka kasepuhan kasadaya ka para guru sadaya sing kuring punten sapunten sadayana punten sanes. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ilal musyi'ati yastanidu kullu syai' wala tastanidu hiya ila syai' ilal musyi'ati kana musyi'ah Allah kana iradah Allah yastanidu nyarane naon kullu syai' sakabeh perkara li annahu ku amalam yasha li annahu ku amalam yasa'il haqqu ta'ala kana sanyanya natiba nasakabeh perkara nuti dikersakeun ku Allah eta muhalun mustahil wala tastanidu jeung teu nyarane hiya eta musyi'ah ila syai'in kana hiji perkara listihalati wujudin naqsi karena mustahil ayana kurang bima dina barang yajibun wajib lahu ka Allah naon al kamalu sampurna lahu kana eta ma naon al kamalu sampurna wa hadhil ibaratul lati dzakaraha al muallif rahimahullah min awalil fasli ila huna balagat al ghayata fil husni wastaghnat bitirdadiha wa tiqrariha anil bayan wasyaddi wa fiha isyaratun ila ahkamil azal wa faqdil asbab wal ilal wa fiha dina ieu hikmah dina ieu isyaratun eta isyarah
ila ahkamil ajal kana hukum ajali wa pakil asbab jeung eueuhna sebab wal ilal jeung alasan payajibu mangga wajib alal abdi ka hamba aya benia ngadegkeun alaiha kana eta isyarah a'malahu kana amalna wa ahwalahu jeung kana tingkah payatajibu mangka netepkeun eta si abdi al ubudiyah kana pangkat kahambaan wal ibtiqara jeung kana pakir banget ka Allah wa yada'u jeung kudu ninggalkeun abdi wa yada'a jeung kudu ninggalkeun abdi at-tadbira kana ngatur wal ikhtiyar jeung milih liman kadat biadihi kana eta dinanu di tangan eta man naon zalika tadbir jeung ikhtiyar wa hada ari ieu ilal musyah teh ada tauhid tata krama tauhid ja'alallahu amin ja'alanallahu min ahli bimannihi wa karamihi wa fadli ilal musyiati kana musiah ilal musyiati kana iradah Allah yastanidu kullu syai kabeh gantung ka eta wala tastanidu jeung teu ngagantung hiya eta musyiah illa kulli syai kana kabeh perkara ieu salah sahiji nu kudu pageuh dicekal ku sakabeh mukmin salah sahiji hal anu kudu bener-bener diyakini ku hate nu teu bisa leupas sahabae rek ahli tawhid rek ahli tajrid bade ahli tajrid bade ahli tadbir wal ikhtiyar bade anu ngalaksanakeun asbab bade nu teu ngalaksanakeun asbab ieu kedah dicekal di kaidah bahwa sakabeh perkara ieu eta tos aya dina ilmuna Allah subhanahu wa ta'ala sakabeh perkara ieu adalah iradahna Allah subhanahu moal aya hiji perkara anu jadi di luar musyiah Allah subhanahu wa ta'ala eta musyiah Allah subhanahu wa ta'ala dinyarane kana hiji kana perkara naon bae jadi musyiah teh naon iradah Allah bangsa kajari musyiah teh iradah Allah bangsa azali Sari Imam Ghazali dina Ihya itunya dina Ihya juz 12 surah mujib kullu ma qad qada bihi wajibul husul kullu ma qad qada bihi wajibul husul sakabeh anu geus dipasti ku Allah Subhanahu wa taala wajibul husul harus terjadi. Jadi moal aya hiji perkara anu cek Allah kudu jadi teu jadi. Teraskeun ku anjeunna ma asabat lam yakun liyuhya anu bakal beri kena ka urang moal mungkin lepas di urang wa ma akhtaka anu moal kena ka urang lam yakun liyusibak moal jadi bagian. Jadi sakabeh perkara teh tos aya dina ilmuna Allah. Sakabeh perkara teh naon dikeresakeun Gusti tos we ka dieu tos cekal ku urang bahwa mual aya nu terjadi angin iradah Gusti mual aya nu terjadi angin kahoyong Gusti mual aya nu terjadi angin nyarioskeun kasampurnaan Allah Subhanahu akan ulangi mual aya nu terjadi angin nyarioskeun kasampurnaan Gusti naon bae termasuk muradna daun moal nyarioskeun kecuali kasampurnaan Gusti terus mulut eta kedah sepakat supaya orang tengah gewal mana kedah yakin bahwa kabeh nu terjadi teh musyiah Gusti Allah. Tuh
Masya Allah kana wa man lam yasa wa malam yasa anu cek Allah dikeresakeun wakata jadi pasti terjadi, anu ku Allah dikeresakeun moal terjadi teu terjadi. Jadi teu aya kabeh maujudat ieu kecuali jero nama irada, teu aya nu maujudat ieu kecuali jero nama ilmu Allah, teu aya nu maujudat ieu kecuali nuduhkeun kana kamalah Gusti Allah. Cing sakin sama moal aya terjadi mustahil cek akal. Coba balikin kana akal, kira-kira kaharti teu aya anu jadi di luar kahayang Allah kaharti teu? Aya hiji perkara Allah teu hayang tuluy jadi kaharti teu? Teu kaharti. Jawa cek emutan Allah teh geus dipastikeun cek ilmu kana kasampurnaanana, geus dipastikeun cek ilmu kana kasampurnaan, dan anu sampurna moal mungkin gaduh sifat sampurna, dan anu gaduh sifat sampurna geus pasti moal gaduh sifat moal gaduh padamelan kecuali sampurna. Jadi sadaya ieu teh moal mungkin kecuali kasampurnaan Gusti Allah. Jawa cek urang teh kitu kanyahuan tadinya. Urang moal bisa ningali, moal bisa ningali kana bener, moal bisa ningali kana hak, kecuali ngerti palebah dieu bahwa urang teh ternyata posisi naon-naon dina maujudat kieu. Akang ulangi, urang teh posisi naon-naon dina maujudat. Sajelma anu ngadobrak ieu masalah moal pernah ngeuri kana beneran. Hiji-hijina robitoh, akang ulangi, hijina non robitoh penghubung antara urang jeung Allah, urang jeung masyiah Allah, urang jeung sifat Allah, kecuali hiji naon ubudiyah. Ayo bareng-bareng ubudiyah. Nah, eta. Jadi urang mau bisa naik paham karena maujudat, karena al-wujud hakiki, karena al-mawjud al-kamali, karena al-mawjud al-wajibi, kecuali melalui ieu pintu disebut pintu ubudiyah. Nah ubudiyah teh, tak ubudiyah teh ieu. Ubudiyah teh mimitina nyaho bahwa sakabeh perkara teh teh lain milik urang. Mulai deui, sakabeh perkara teh lain milik, sakabeh nu terjadi teh lain kahayang urang. Sakabeh nu terjadi teh eueuh peran saha kecuali peran saha? Mulai orang ngerti mimiti tahap makna la haula. Ayo bareng-bareng. La quwata illa billahil aliyyil. Urang ngertinya bahwa urang teh teu aya hawa, teu aya kuwah, teu aya illa billahil aliyyil. Illa billahil aliyyil. Mun gitu berarti ketika orang ngerti makna la haula wala quwata illa billahil azim, ya illa billah kata tingali dan illa cik kuat dina kata illa billah teu boga kekuatan teh urang. Ulang ini, teu boga kekuatan teh, teu boga kamampuan teh, lemah teh, apes teh, anapun ari Allah mah kuat banget. Ari Allah mah kuat banget. Ari Allah mah kuat banget. Gagah banget. Ayo. Maha kuasa, maha mampu. Jadi lemah teh saha? Kurang. Anapun Allah mah kuat banget. Allah mah gagah banget. Allah mah mampu banget. Itu bisa teh urang Allah mampu. Jawa urang teh aya ge teh. Geus teh putus asa tina awal sorangan. Ayo omongan. Ayo. Putus asa tina kuah sorangan. Ayo. Urang putus asa tina ngarasa mampu sorangan, putus asa tina ngarasa kuat, dibalikeun kana hal anu bogana, dibalikeun kana kuah anu sada teh Gusti Allah. Ieu kuncina ya, mimitina pintuna urang asup kana ubudiyah. Salagina urang masih boga rasa mampu, ulang deui. Salagina urang masih boga
mampu salagina urang malis merasa bisa aya anu mampu salayenti Allah aya nu bisa salayenti urang mau bisa asup kena pintu ubudiyah mau bisa cara jambe urang ayeuna ibadah sakunyanya ya urang wiridan sakumanya ibadah sakumanya urang masih bisa ningali aya nu boga kuah salianti Gusti aya nu boga hawa salianti Gusti aya nu boga musyiah salianti Gusti urang mau bisa pernah asup kana ubudiyah lajimna urang lamun teu asup kana ubudiyah urang mau pernah nyaho kana hakikat urang mau pernah nyaho kana beneran mau pernah nyaho lamun ceuk guru akan mah baheula ngabeo naon cenah ngabeo urang sabeo saya ngabeo gitu sabarang teh nyaho teu aya robitoh akan ulangi teu aya robitoh teu aya hubungan antara al maujud hakiki antara dat al wajibul wujud nyata Allah subhanahu jeung anu makhluk ieu kecuali ubudiyah itu dan maksud wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budu. Jadi ya'budun teh saur para ulama ahli tasawuf ya aya liya'rifun supaya wawuh ka Gusti Allah gitu nya. Ieu ngahaja musannif ngadamal ya ieu sapertos ieu teh sanes barang naon barang jadi begitu saja tapi ieu teh disepakati ku para aulia-aulia disepakati para ulama-ulama ku para arif billah sakabeh ibarat ahli tasawuf saja sepakatnya bahwa sakabeh aya ieu teu aya mungkin terjadi kecuali musyiah Gusti musyiah Gusti Allah. Terus selain di Allah daya nu bisa ngadamel daya nu bisa mampunya kurang jadi lajim ke ngarasa fakir ka Gusti Allah fakir banget ke Gusti Allah ketika orang geus fakir ka Gusti Allah maka itu orang otomatis bakal dilingkeun fakir kasalian di Gusti ketika orang geus fakir ka Gusti Allah maka orang dilingkeun fakir kasalian Gusti. Jadi ketika orang isnyali fakir kalau nya campur-campur kumanya bisa-bisa saja campur-campur cuma encan orang nyimporan hak ubudiyah. Ketika orang tinggal laksanakan hak ubudiyah konsekuensinya orang teu jadi hamba Allah anu bener. Jadi hamba naon teu apa. Jadi hamba teu apa hamba naon. Urang teu bisa nyarane kecuali ka Gusti Allah. Faktakna jelema ieu makhlukot ieu faktakna gitu geus ittafaqat isyaratul muwahhidin wa mawajiduhum itu ala anna ma siwallah adamun mahbub maksud ma siwallah teh eta salianti sifat Gusti Allah salianti afal Gusti Allah jadi nu maujudat teh salian teh teu aya kajabir kecuali karsa Gusti Allah. Maka ketika orang hayang hiji perkara lamun hayang bener teu bisa nyarane kecuali ka saha Gusti Allah kudu dipastikeun ya. Tong ragu deui dipastikeun dina manah urang bahwa salianti Allah eueuh anu boga kaku salianti Gusti Allah eueuh anu boga kaku teu aya salianti Allah nu kakuatan teu aya sahabat eta termasuk wali-wali Allah yang lagi termasuk wali-wali Allah. Nah, itu pelebah dinya orang Persis galak mungkin pelebah dinya gitu ya. Orang Persis teh galak teh pelebah dinya gitu. Ngan mudah-mudahan lamun cek tukang naon, cek tukang munadaroh mah ifham min wajihin katanya. Gitu. Tujuan apa bener gitu supaya tauhid kan salah caranya orang Persis nyalahkeun jarah, nyalahkeun. Jadi naon ngaleungitkeun syariat ya, ngaleungitkeun syariat. Jadi cing yakin eueuh nu boga kakuatan kecuali Gusti ning para wali kumaha teh eta para wali boga kakuatan saur nama panjang nyaeukeun kakuatan wali lamun saur dina kitab Lataiful Minan mahnya dipingkeun akang salibnya dia lamun dina kitab Lataiful Minan mah ketika orang ngomongkeun wali Allah ieu teh dua
Jadi hiji bahwa eta wali-wali Allah teh henteu ngadohirkeun kana kamuliaan kecuali ngadohirkeun kana kamuliaan anu diikutinya. Nyata kamuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi gagahna para wali ieu, karomah para wali ieu adalah tina mukjizatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun aya wali luar biasa eta juga karena luar biasana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, ieu para aulia Allah. Para aulia Allah ku Allah diangkat derajatna masih kakiatan. Eta nuduhkeun kana ridhona Allah subhanahu, nuduhkeun kana mahabbahna Allah subhanahu wa ta'ala, nuduhkeun kana ngabenerkeun Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab moal aya para wali gaduh karamah kecuali tina hasil istiqomah. Kamu ulangi, moal aya para wali gaduh karamah kecuali hasil istiqomah. Istiqomah mana? Ya istiqomah dina sesuai amal kawalian. Camana istiqomah dina mahabbah, istiqomah dina sabar, istiqomah dina syukur, istiqomah dina cinta ka Allah, istiqomah dina tawakal. Jadi karomah ieu teh ya rupi-rupi. Aya karomah bangsa batin, aya karomah bangsa zahir. Eta teh kumaha riyadhna eta wali. Lamun eta wali riyadhna ageungna kuatna dina bangsa zahir, maka karomahna ge zahir. Kalang deui, lamun wali teh kamukah salengkah zahir gitu, ageungna zahir. Berarti eta ibadahna eta riyadhna eta wali teh ageung dina bangsa. Lamun eta karomah para aulia ageungna bangsa ruhani, ageungna karomah teh diramal sama qomat seperti mana? Seperti urang ayeuna misal naon di mana-mana naon itu nuju munajat, nuju seneng ka Allah, emut kana wali anu kana wali anu. Da teh madat eta wali teh. Kitu nya. Saur ulama itu diuningakeun bahwa madat karomah aulia bangsa batini eta teh itu asana tidituna itu ti Nabi Ilyas. Lamun madat kalomah bangsa dohir itu sesuai ti Nabiullah Khidir alaihi salam. Ngan para wali-wali aya nu mustaqbil bainahuma aya nu bukan dua nana gitu. Aya nu karomah batini sareng karomah dohiri. Jadi karomah batinanyaan dohirnya ya, tapi teu sami eta makana para kutub dibagi seueur. Aya kutubil ahwal, aya kutubil maqam, ayat kutubil ilmi, teh tergantung istiqomahna dina mana gitu. Dia urang yang daftar jadi wali teh mah, itu lamun daftar meunang jadi wali meunang teh. Meunang daftar mah kitu nya. Tinggal urang di mana cicing. Urang loba ridho ka Allah, loba syukur ka Allah, urang loba bungah ka Allah. Eta insyaallah kitu nya. Itu wali menjadi wali teh mah urang diberi rezeki wali-wali itu anu karomahna karomah ma'nawi. Lamun urang riyadhna apa kayak nyumput gitu ya puasa terus ya gitulah bangsa riyadhah. Nah itu dibena karomana karomah bangsa lahir. Aya nu duanana gitu nyata keren mah duanana nya. Itu nu keren mah duanana sacara meureun guru-guru urang ti payun ya. Para wali-wali ti payun mah duanana. Karomah zahirna kiat karomah batinna kiat ya wali-wali anu gaduh madat ti dua nabi nya, Nabi Ilyas sareng Nabi Khidir. Itu dua anak gitu dengan rata langki gitunya sur ulama langki gitu rata-rata sabelah wae rata-rata ngancing yakin para aulia itu teu aya nu sakti ayo teu aya nu sakti kabeh ge disaktikeun ku Gusti kabeh ge tajalina Gusti teu aya di para wali angin sifatna Allah subhanahu wa ta'ala. Kayaknya dia seriusnya mungkin kayaknya jarang ngobrol ke jarang yang kena naon akan ngomong. Teu aya di para wali angin sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Duhurna sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Setiap suhudul wali ke Allah subhanahu wa ta'ala
dina naon wali nyaksikan ke Allah subhanahu wa ta'ala, maka dohirlah sifat Allah dia tawali. Contoh misalnya wali itu nyaksikan goni na Allah, nyaksikan naon gitu gagah na Allah itu, maka dohirlah dia tawali teh gina na Allah subhanahu itu. Dohirlah dia tawali kudoh na Allah subhanahu. Aya wali itu nu gagah saya lagi kagak Gusti. Jadi dohir sifat Allah dia tahu ha? Ma anta illa baina asma'i wa sifati, ma anta illa baina ayah anjing kabeh kecuali anjing teh aya di antara sifat Allah jeung nami Gusti Allah. Tah dohirna di mana? Di para aulia Allah. Jadi urang nih akang tuh lamun ka kuburan-kuburannya pede. Nah, sawabna orang geus biasa datang ke sajadah, datang ke masjid, datang ke mana sami-sami baik gitu. Itu. Diuningakeun dina kitab Iqodul Himam ya. Itunya itu suhbatul mayyusilu ilallah fa inna ma huwa suhbatullah. Urang ngabarengan jalmi anu ngaduruhkeun ka Allah eta teh sami sareng ngabarengan Gusti Allah. So man nadra ila arifin billah atau an nadru ila arifin billah, jelma ningali kana arif billah inna ma huwa nadrun ila Allah, eta ningali ka Gusti nah sama itma sama siwa sama teu aya salah Allah teu aya gitu nya. Itu urang ayo nya bahwa hidup ieu hak, ayo omongkeun ibu ieu hak, damelan anu maha hak, iroda anu maha tong ragu deui, tong mang-mang deui ketika urang hayang wau ka al-haq, jadilah urang hamba al-haq anu sabener-benerna, buka ke urang lawangna tina bener-bener ngarasa fakir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sabda aya pintuna kecuali eta fakirna urang ngarasa bener-bener fakir ka Allah subhanahu, ngarasa bener-bener hina hadapun Allah subhanahu, ngarasa butuh banget ka Allah subhanahu, ngerasa apa harapan Allah subhanahu eta pintuna tuh bisa urang ngadeukeutan Allah. Saya kan ahli menca tuh bisa, saya ahli kitab tuh bisa, saya kan punya jemaah banyak tuh bisa ngadatangan ke Allah subhanahu wa ta'ala. Mimitina adalah minat bit tabari anil halal kuah, urang ngabebaskeun tina ngerasa mampu jeung ngerasa kuat, nyaksikeun bahwa sakabeh perkara ia adalah musyiatullah kahayang Gusti, kabeh kudrah Gusti, kabeh irodah Gusti. Urang la syai. Ayo innama nahnu abdun faqirun dalilun dhaifun ajizun muttaqun. Saksikeun muatan urang teu boga, urang teu bisa, urang lemah apa gitunya. Itu ubudiyah ngan terus kurangnya laksanakeun urang ulah nyeperekeun kana syariah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariah dohirna seperti salat 5 waktunya diraksa ku urang, pasunatan-pasunatanana, akhlakna bari urang tabari minal hal wal quwah, ngarasa urang teu mampu saeutik itu cicing dina fakir aya, cicing dina hina aya, cicing dina butuh banget ke Allah, cicing dina ngerasa lemah, cicing ngerasa yang biasa urang ku syariah dohir urang, tingkah laku urang ku akhlak, bari hate urang cicing dina ubudiyah, ngerasa hina banget, ngerasa apes banget, ngerasa lemah banget, tuh bisa tuh mampu. Kayak orang joy lamun Allah tos nampi, Allah tos bunga, maka orang bakal ditinggalikeun ku Allah subhanahu wa ta'ala kana sabenerna. Saurpun guru ya, lamun urang hayang ka Allah subhanahu wa ta'ala henteu melalui jalur tawakal. Itu saur anjeunna 20 tahun ibadah, 40 tahun ibadah baru diterima. Masa diterima teh karek kabuka gitu. Kabuka rasa, oh urang teh bener-bener lemah, oh karek nyahonya. Oh ibadah saja, oh urang teh lemah, karek nyahonya. Padahal di barang urang lahir urang teh geus lemah. Kadang
40 tahun karek kabuka oh urang teh bener-bener lemah padahal sabenerna ti barang urang lahir urang teh geus lemah ngan can kabuka anggar urang teh kuat anggar urang teh mampu anggar bisa sholat terus ibadah terus naon terus segala terus tapi anggar urang teh mampu urang teh kuat urang teh bisa urang teh gitu ya itu teh cinta antara can ditampi ku Allah Subhanahu can ditampi kalau tampian khusus atasna can ditampi butuh ku Allah Subhanahu wa taala bahwa urang teh benar-benar lemah naon rahasiana Kang naon rahasia naonnya biar taslim we ka para aulia oh berarti urang teh benar-benar ngarasa lemah ge teu bisa ya ngarasa lemah ge teu bisa ngarasa apes ge teu bisa da urang ngarasa lemah ge butuh Gusti ngarasa apes ge butuh Gusti urang teh asli apesna tapi teu bisa urang nyaho urang apes ayo urang teh asli apes tapi teu bisa ngarasa urang teh asli lemah tapi teu bisa ngarasa urang teh fakir tapi teu bisa ngarasa no sabab keur ngarasa lemahna ngarasa fakirna ngarasa apesna tetap butuh ke Allah Subhanahu begini mengatakan teh ejal diwati tawakal ayo Rabbana tawakkalna ilaika fa innaka tuhibbul mutawakkil Gusti abdi nyerahkeun sada urusan abdi ka Gusti sabab Gusti seneng banget ka hamba Gusti nu tawakal ka Gusti dan serahkeun ka Gusti teu bisa urang teu bisa urang ayeuna bisa naon bisa ngarasa hina bisa ngarasa apes bisa nyaho karena hina urang nyaho cek akal mah nyaho urang hina cek akal mah nyaho urang teh apes tapi karasa mah can daekeun anger we batur urang punten hareupeun batur-batur teu ngajawab pusing urangnya anger urang anger dihina tina tangga baru disebut maon eta bernuk digantung-gantung ngabeheung anger urang pusingnya pusing padahal cek urang la haula wala quwata lamun nyaho mah la haula wala quwata mah aya apa da batur kitu teh usaha ku Allah kene ya gitu lamun bener-bener nyaho hate urang bahwa ya kabeh teh musia Gusti urang mah aya amok ka jelema naon anu ngahina ka sabatur mah bisa ngahina kecuali takdir Gusti kecuali musia Gusti teh urang mah amok kene ciri urang teh can nyahoeun hate urang karek akal urang nyahoeun atawa lamun kana hate teh mah can nepi kana pu'ah ya can nepi kana sir karek nepi kana hayajanur rubah cek Imam Ghazali kana hayajan tepatnya hajat teh tempatna khawatir non khawatir teh gerentes sabab dina hate teh aya dua kelompok anu sok ngegerentes teh hiji kelompok setan sok awas-waskeun kadua kelompok malah ikat mere yakin begitu aya ketika urang geus nyahoeun tapi anger lamun teh aya wae nu cekcok dina hate aya ketika geus kuat geus sabar turun ka handap disebut kana pu'an lamun cek bahasa tukang tarekoh mah latifah gitu nya lamun misalna kuat mah geus aya sabat disebut makrifat khosoh gitu ari makrifat mah umum geus aya kabeh ge ngan makrifat khosoh mah kudu geus nepi kana pu'an gitu lamun cek bahasa tukang fikih mah tukang balaghah disebutna rusuh warasihuna fil ilmi yakun teh elmuna geus nyelam dina hayajan ka jero kana puat atau kana sir geus teu robah-robah di dinya mah gitu lamun cek di rumah baheula lamun wirid geus nepi kana latifah atawa geus kana pu'an kata jelema teh geus jadi wali Allah wirid kumaha wirid anu nyaan wiridna kitu nya gitu ahli tabakur anu nyaan mun ahli kan nadon mah nadon anu nyaan teh ka jero nya jadi ahli gitu rusuh cing mantepnya ta urang ge nyahona urang kan apesna urang teh mudah-mudahan tinggi kanan kana pu'an kana pu'an kana sir urang mantep banget tong ragu bahwa urang teh apes cing mantep tong ragu bahwa urang teh cing mantep tong ragu bahwa urang teh cing mantep tong ragu bahwa urang teh fakir banget ka Gusti geus tong aya karaguan sabab eta pintuna ubud sawur dina hikam gitu tahaqqaq bi awsafi yamudduka bi awsa tahaqqaq bi awsafi yamudduka
bi awsafi orang benar-benar kudu mampu ya, menyelami mengenali dengan sebenar-benarnya karena kahinaan kurang, karena kelemahan kurang, karena keapesan karek Allah dipasihan sifat-sifat Allah nyata sifat-sifat rubu ya sifat gagah, sifat hebat yang sabar-sabarna secara sahibil makbarah gitu ya. Sahibil makbarah kayak gitu saur dina Mizan Kubra gitu Imam Syarani meningakeun gitu bahwa gitu al-qutbu fil ubudiyah tuqabiluha sifatur rububiyah. Jadi kutub dina ubudiyah itu sebanding sifat ini tajalli rububiyah teh aya dina aktob. Kang Li sampurna tajalli rububiyah aya dina aktob mana? Aktob anu pang nyaho-nyahona kana ubudiyah. Selanjutnya kamalatan hasil sifatur rububiyah pakadalika latan hasil sifatul ubudiyah. Secara sifat rububiyah itu terbatas, nya sifat ubudiyah itu terbatas. Atasnya kumaha atasna? Semakin tinggi derajat para aulia, semakin tahu dia sifat kahinaan anjeunna. Semakin nyaho, semakin luhur derajat hiji wali, semakin luhur kanyahona kana kahinaan manehna gitu. Semakin tinggi nyaho karena kahinaan sorangan, maka semakin tinggi sifat rububiyah tajalli di manehna gitu. Jadi jalma-jalma anu didohirkeun tajalli rububiyah eta teh jalma-jalma anu dipiluhan ku ubudiyah. Sabab moal aya antara rububiyah jeung ubudiyah teh moal ngahiji sabab eta teh didan. Tenang ini rububiyah jeung ubudiyah adalah didan adidan layat tamian. Ketika jelma ngelak kahanapna ubudiyah maka dieusian satempatna ku rubu. Ketika muncul dina rububiyah maka leungitlah rububiyah anu hakiki gitu. Semakin urang ngarasa mulia maka semakin kemuliaan di urang. Ayo lagi, semakin urang ngarasa semakin kemuliaan, semakin urang ngarasa pinter semakin pinter ti. Semakin urang ngarasa beunghar semakin kabeungharan, semakin urang ngarasa gagah semakin kagagahan ti urang. Gitu nya dina keterangan itu mantawa doa rafa'a kullah wa mantakab bara wa doahu sajelma nu ngarasa mucungul kaluhur gitu nya. Maka semakin ya nilai-nilai kaluhur, semakin jelema-jelema anu ngarasa naon rendah maka semakin diisi kemuliaan. Itu rahasia seperti ieu urang kedah uninga supaya urang jadi hamba Allah nu bener ya. Sabab lamun teu nyaho rahasia seperti ieu hidup teh ka mana urang rasana urang teh bener padahal urang teh cing dina tentunya cing mantep cing yakin bahwa urang teh apes banget, cing mantep cing yakin orang teh hina banget, cing mantep cing yakin orang teh lemah banget. Samangsa orang terus nyelam karena kehinaan, samangsa orang terus nyelam dina keapesan, maka didinya aya derajat urang. Sabab teu aya derajat urang kecuali abdun, aya kecuali abdun. Ayo jelema cita-cita yang jadi raja, jelema cita-cita yang jadi konglomerat, jelema cita-cita yang jadi jelema pinter ya sakabeh ge moal bisa jadi raja nu sampurna, moal bisa jadi pinter sampurna, moal kecuali meuli ieu pintu sebagai abdun. Sabna dasar tadi ilal musyiah yastanidu kullu syekh sab kabeh ge teh kersa Gusti Allah. Kabeh ge kalangkungan kersa Gusti Allah. Atasnya pernah ieu pangosan sekap sekian ngan dina ieu waktu sakalian karena akang itu dipasihan salah satu mandat ya, ku guru ya, bikin diantawisna loba nyangu ya. Maka akang aya rencana rek nyangu loba deui gitu nya. Itu mungkin insyaallah bulan Rayagung ya. Hawal pun diam sareng pun rama kaping 18 Rayagung. Nah kan nyangu lobanya macam itu.
itu maka kang ulam kesadayananya khusus anu hadiah di dia nya itu orang naon orang ngariung di Pajada ya kaping 18 Rayagung buka kaping sabaraha eta nama Agustus nama kaping 8 misalnya di mingguan we tepat mah kang ngakeun hawalnya awal pun biang sareng pun rama sekaligus milad Pajada jadi milad Pajada ngiringan ka itu begitunya ka kurang diambil khususnya jemaah Pajada tanapi sanes atanapi sana warga hayu urang naon ramekeun ieu makbarohnya ramekeun ieu makbaroh cing yakin bah ieu itu mak saibul makbaroh teh min ahlillahnya min ahli itu saru dina bijan kubro dieukeun kitu nya bijan tawisna gitu ibaratna manjaro waliyan mayyitan kaman jarahu hayyan itunya sajal majiarah kawali Allah nuju jumeneng nuju tos pupus secara sami bae jiarah nuju jumeneng surah anjeunna kitu al adab ma'ahum mayyitan kal adab ma'ahum hayyan tata krama ka wali Allah tos ngantun kedah disamikeun bae sareng tata krama nuju jumeneng urang lamun dongkap ka wali Allah nuju jumeneng gugurukan assalamualaikum pantas teh kira-kira teu pantasna kan kitu ya adab-adabna kene batur mah urang mantong ya kedah sopan santun dengan tata krama hudu tabarunya ulah dianggap nutos kan tunkeun sabab ari para aulia mah golabahna golabah ruhani kang ulangi para aulia mah golabahna ruhani pami urang mah jelema wali-wali cek bahasa akang rudoyong mah wali setan cenah kitu nya urang wali setan betul wali Allah itu golabahna atau golabah jismani golabah fisik urang mah jadi wali Allah itu ruhani ya ruhani itu nurani ruhani itu nurani jantan itu alam nurani itu alam ruhani teu kaganggu teu kaganggu ku itu benten naon benten wilayah ieu madunya itu akhirat teu ieu barjah teu benten ruhani da anu benten mah bersakadan naon mana pun ruhani mah teu robi ruhani mah kitu bae nah kitu nya ruhani mah kitu bae dan kitu para aulia mah golabah ruhani jadi teu aya beda dina alam mulku atau di alami malakut aya benten para aulia mah sab golabah naon golabah ruhani cirina naon cirina para Allah wali Allah mah moal pati ngarekan hinaan jelema moal eta mah bangsa ruhani bangsa jismani eta moal pati ngarekan masalah fisik moal pati sahabat apa mah golabah ruhani anu jadi berpengaruh ka wali Allah mah lamun anjeunna poho ti Allah karek pengaruh astagfirullah sieun we kitu mun leungit unsu jeung Allah karek sieun gitu ari leungit duit nape sakma mah bari sieun mah kitu nya eta BPKB naon ulang tahun ji BPKB ulang tahun setoran gitu nya mah bari sieun da tong saja jismani mah berpengaruh oleh Allah lamun hatena teu dilengitkan cinta ke Allah karek berpengaruh lamun manehna kitunya nganyerikeun batur karek berpengaruh jadi nu mempengaruhi aulia itu adalah bangsa ruhani pang berat-beratna adalah hijab di Allah Subhanahu eta pang berat-beratna ka wali Allah itu adalah hijab Allah Subhanahu lain maksiat lain awas tong dibahas tadi omongnya bisa jaroah kayaknya lain eta sieun hijab jadi beratna maksiat adalah maksiat sumberna hijab ulangi beratna maksiat kawali Allah sama maksiat naon sumberna hijab ini sumberna hijab itu maksiat secara suhudut to'at ya tapi hijab makanya keur wali Allah mah teu aya benten salagina eta ngahalangan ka Allah nu mana bae ge teu seneng lagi ayat ibarat gitunya penting ya ibaratnya gitu man iltafata yaminan hajabahun wa man iltafata shimalan hajabahu syakunna wa kilahuma hijabun inda ahlullah
gitu nya. Wa man lam yatafid gitu nya. Itu karek manehna itu bahwa sahibul haq. Atau dia baca gitu Rabbana pakina adzaban wakilahuma adzabul indah billah Rabbana pakina adzaban. Itu salah satu ibarat penting ke jelema-jelema anu geus dikira ada loba gitu. Bahwa cing emut bahwa ibadah ge ketika disaksikeun teh hijab. Sabab ge urang nyaksikeun itu boer ieu kenal boer. Tetep we urang nyaksikeunna naon kanu muktina mah kanu muktina kanu munimna kanu muhdina ya. Insyaallah karek bener hati urang nyaksikeun Gusti Allah. Segitunya ya Kang. Itu mudah-mudahan urang sadayana nu kurang ikhlas cing diikhlaskeun amin. Nu kurang bener cing dibenerkeun. Nu kurang nu teu ditarima cing ditarima ku Allah. Rabbana tawakkalna ilaik fa innaka tuhibbul mutawakkilin. Rabbana aslamna ilaik fa innaka tuhibbul muslimin. Allahumma nutawwidul amra ilaik fa innaka tuhibbul. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Li sadatun Banafun kusayun makila bil
ومدرك وإل يسنى مضارتنا نزار معاد ثم عدنا نسيها. Pengajian kitab daripada Al-Hikam, maka berakhir pula acara kita pada hari ini. Ngaturkeun nuhun kasadayana jamaah anu parantos tiasa hadir dina ieu acara, dina ieu tempat, dan selamat jalan, selamat pulang ke tempatnya masing-masing. Tetap berhati-hati, mudah-mudahan kita bisa bertemu dan berjumpa kembali di Pajada dan di Cihamerang sekaligus. Mudah-mudahan Allah memberikan rezeki kita bisa bertemu di acara haul. Pengajian di Cihamerang berarti 1 minggu dari sekarang, yaitu malam Sabtu 1 minggu dari sekarang, insya Allah pengajian di Cihamerang akan dilaksanakan. Jamaah sadayana anu berangkat pulang diharap berhati-hati dan hati-hati barang bawaan, takut ada yang ketinggalan. Semua berhati-hati untuk bermusafahah. Panitia segera dikondisikan, jamaah yang ingin bermusafahah segera dikondisikan oleh segenap panitia. Dari saya selaku pembawa acara, mohon maaf atas segala kekurangan dan kelebihan. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.